Oke, dikarenakan masih berang kenehnya aku pulang alhamdulillah jadi bisa ngonten. Kunaon cenah mang teu indit deui digawe padahal berang keneh. Eh, Aya waktu buat istirahat ulah terlalu ieu teuing. Jadi ieu mah bonus mun bonus tema bonus. Jadi pulang cepat itu adalah bonus. Jadi ulah ulah pada kena balik berang keneh waktu panjang keneh indit deui untuk kitu oge gitunya. Jadi orang teh kudu aya peluang mulai kita gaskeun heula nya. Sugan we bari kokontenan menang cuan. Ayo pokoknya mah aku mau live ayeuna gas. Hah, ramekeun.